Di Telkomsel. Pasihan Pak, abdi jami lolong, terbiasa ningali cacan tuang Pak, pasihan artosna Pak, didoakeun ku abdi sing beunghar. Ya, duitnya ya. Aduh, Pak, iya mah artos teh palsu Pak. Nah, make jeung apal, make jeung palsu sagala ya duit, apanan mane teh lolong? Meletet sekedik Bapak abdi bener. Dari Telkomsel.